Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Akan tenan we atuh ari latihan mah ulah dugikeun ka hilap ama. Komo ayeuna tos ka Bandungan ku urang sadaya. Pihak si topeng mayit beuki namahan geuningan anak buahna ama. Hartina jago-jago ti golongan jahat anu bilu ka dirina. Jelas sih mangrupa ancaman kamu sadayana, ama. Iya benar gitu yuk. Ama oge apa nan geus boga ijiran teh kadinya itu yuk. Artinya si topeng mayit boga maksud ngumpulkan kekuatan anu saroba-robana gitu. Aduh. Anu seterusnya bakal nebarkan pengaruh jeung kekawasanana gitu. Oh, entah mustahil lamun hayang ngawasa kahirupan di dunia kajawaraan. Emang kitu pisan cita-cita nasi topeng mayit, ama. Kerimanih nama tayadi anu jadi udagan. Kajaba ngawasa dunia kajawaraan anu dianggap panghalang teh. Ya ama pisan, ama. Anu matak mahena nangtang ijen jajaten ka ama oge geningan. Nya kena weda hak na eta mayu. Anu penting kewaspadaan tadi gitu yuk. Tumali jeng kewaspadaan tadi jaka sinangling kudu digiatkan di latihan. Apa nen tidak aku ari dina impian bisa gitu. Kudu diteruskan ulah sumogol. Mimiti peisukan ya urang mimitian di latihan jang. Jaka sinangling netep ka sirawing anu jadi bapana. Ungek betus ka balon. Mangga amah ngiringan. Aduh, si Ujang geus kawin sorana, aya perubahan jang. Da kitu ulah leurikeun ah. Heeh, teu mungkin Ujang teh salaku lalaki. Ya, sumuhun amah. Mangga. Pokona mah abdi memang kedah giat amah. Supaya henteu jadi korban tindakan jalma anu sabenang-benang ama. Anu utama nama ti pihak si topeng mayit ama. Anu nambahan kekuatan anak buahna. Hartina jalma-jalma anu ngabakti ka dirina ama Saraswati narik napas panjang. Sanajan ditenang-tenang oge tetep can bisa tenang sapinuhna kaayaan hatena. Lain bae mikiran ancaman ti jalma anu ngaran si topeng mayit, tapi ras mikirkeun deui kaayaan rasanti anu masih kene tacan aya laratanana. Sedengkeun jaka sinangling jadi inget di kakirana. Wanoja anu geus nulungan kasalametan jiwana, anu akhirna kahormatan dirina diruksak ku tilu iblis alasaradan. Jadi ancur harapan jeung kahirupanana anu ayeuna duka teuing aya di mana eta Wanoja teh.
Menang sajongjongan mah taya anu cumarita ngan teula kadenge sirawing anu nyarita. Heh, buat jadi ngabaracam kieu ye. Jengting haruleng kece. Encep pege ieu mah ya. Jeung tiris ieu kuagin penting, hayu ah harasup ka jeul imah. Mending di jeul imah we ngobrol yuk. Geus kitu mah opatana terus malur arasup ka jeul imah. Malah henteu neruskeun lila obrolanana da puguh waktuna salare. Ngobrol sakeudeung terus arasup di we ka kamarna masing-masing. Dina poe isukna yeuh, si Rawing memang bener ngalatih jurus Kajaka Sinangling anu jadi anakna. Lantaran Jaka Sinangling geus kungsi dilatih teh ngaliwatan impian, henteu ngawagu deui dina latihan teh. Malah leuwih lancar dasar wajeng nuskeun rupa anu geus kacangking ku Jaka Sinangling. Urang tinggalkeun heula kaayaan Jaka Sinangling anu keur dilatih ku si Rawing anu jadi bapakna. Caturkeun harita di tempat sejen. Juragan Gandara kitu di Aji Sutra anu geus pulih kasehatanna kaget lain dikieuna narima kadatangan si Topeng Mayit. Jeung anak-anak buahna kitu deui laras anting. Beuki nambahan kakagetna eta bapa jeung anak. Waktu laras anting geus tanpa tedeng aling-aling ngajelaskeun yen dirina jeung si Topeng Mayit geus jadi salaki jeung pamajikan. Dina sikep anu biasa-biasa, laras anting harita nyarita ka juragan Gandara anu jadi bapana. Tah jelas nama abdi jeung anu jadi salaki. Tangna dongkap ka dieu nepangan amate hoyong dipesakeun. Sakumaha misina anu anyar pangantenan ama. Beta sapiraku abdi anak jalma anu kaya henteu nepikeun ka dipesakeun. Kangaranan tos kadusa laki tumali sareng eta ya moge we ama oge Kang Aji centen uninga. Meunang sajongjongan mah juragan Gandara jeung Aji Sutra taya anu cumarita. Duanana masih keneh kabaku ka kaget jeung kabingung. Ningali sikap jeung adenge caritan tilas anting anu saperti kitu. Si Topeng Mayit ngabagikeun panetepna ka juragan Gandara jeung Aji Sutra. Celila terus kadenge manehna nyarita. Sakumaha anu jelaskeun ku laras anting? Memang kitu pisan kanyataanna. Jadi ieu kanyataan memang kudu ditarima. Sabab memang geus kieu kuduna. Jadi henteu kudu ngarasa kaget atawa bingung. Kudu ditarimakeun saku maha misina ieu kayaan. Juragan Gandara bangun anu bingung rek cumarita teh. Kalah kangaret ka Aji Sutra anu jadi anakna. Aji Sutra dina hatena mah dipinuhan ku rasa kasember. Sabab anak-anak buah si Topeng Mayit saperti Sanca Dawuk, Dewi Angrum jeung Sanggajaya mangrupa jalma-jalma anu geus kaukur tahapan ajen pangartina. Tapi kahormatan anu jadi bapa jeung dirina bener-bener geus henteu diajenan ku jalma-jalma anu datang dina waktu harita. Kasup laras anting adina sorangan. Semuhurung sorot panon Aji Sutra waktu neuteup seukeut ka si Topeng Mayit teu gatur carita. Kadatangan Andika terus serang henteu dionang. Saterusna ayeuna sanajan bener babarengan jeung laras anting adi kuring. Tetep pikeun keluarga anu aya di dieu henteu bisa tarima kitu bae. Karena caritaan jeung pangakuan Andika. Laras anting. Akang bener-bener teu ngarti. Anjeun bae siga anu linglung geuningan kalakuan teh. Aji Sutra muncereng ka laras anting. Tapi anu dipuncerengan kalah kaseuri betuskan jawab. Kang Aji. Poe ayeuna tangtu beda jeung poe-poe anu ka tukang Kang Aji. Jadi ulah rek disaruakeun jeung poe-poe anu kaliwat Kang. Pokona mah salaku anu jadi lancik jeung bapa. Kudu nyumponan atawa nurut kana paminta abdi.
Lamun henteu hayang cilaka dirina, ieu lain ancaman. Tapi memang bisa jadi kenyataan, Kang Haji. Ngadenge caritan seperti kitu ti Laras Anting, puguh we Aji Sutra beki asa dihina jeung henteu diajadanku anu jadi adi. Acan oge Aji Sutra ngomong, si Topeng Bayit geus milih anyarita. Leuwih hade laksanakeun kahayangna pamajikan. Dewek nyatana Laras Anting. Gugu jeung tutkeun kahayangna. Lamun anu alay di dieu panah yang salamet. Ngadenge caritaan si Topeng Mayit anu saperti kitu sarta sikapna anu ngandung acaman, buguh we Aji Sutra beki nafsu. Sedengkeun juragan Gandara mah geus bisa nyarita ambek bingung kaget jeung sieun sarta rupa-rupa perasaan anu sejena gumulung ngajadi hiji. Ulah gagabah jeung sangeunahna mah nyarita teh Topeng Mayit. Kuring moal make kudu sieun jeung hareupan jelema saperti lain. Rasakeun setan, urang ajar. Aji Sutra memang geus teu tahan ku nafsu gagajeng luncat narajang ka si Topeng Mayit. Tapi kajadianana memang mata kaget, si Topeng Mayit teu ngarobah tangtungan. Ukur sageprakan bae nakis panarajang ku leungeun nu nakis ngakempur dadana Aji Sutra ngajadikeun Aji Sutra ngacengkang rubuh babengkang babengkang pradah keus cebet. Aji Sutra sumengirahan ka nyeri heserek hudang. Si Topeng Mayit muncerang bari ngancam, coba-coba sering kurang ajar. Kurang ajar ka si Topeng Mayit sia. Hayang kojol amun kitu mah sering jeha. Hade ku dewek bakal modaran si Aji Sutra. Kumaha wae sia? Si Topeng Mayit geus rek ngalengkahkeun sukuna kalebah Aji Sutra. Gancang juragan Gandara ngahalangan, nyarita bari lumengis menta supaya anakna dibari ampun. Ampun. Ulah Topeng Mayit. Ulah anak kula ulah dibinasa singkarunya Topeng Mayit. Upama anak kula kurang ajar, moga sing dihampura we ulah lepikeun ka dibinasa. Singkarunya ka anak kula Topeng Mayit. Anak lalaki ngan hiji-hijina jeung apan eta teh lanceuk dalaras Anting. Duh, ampun Topeng Mayit. Si Topeng Mayit ngaret ka juragan Gandara terus nyarita. Nah, bet ki kajadianana ieu teh kumaha ieu teh? Bang ajar. Bet kaji, bet jadi ki kajadianana ieu teh ama. Kumaha ieu teh? Duh, nya ama kumaha ieu teh? Kumaha ya teh, bisa jadi kieu ya teh abah. Untung maneh buru-buru mang mintakeun ampun sia. Lamun teu dihalangan pikeun dewek kala jiwa si Aji Sutra gampangan, gampang teh berarti tinggal balikeun da paleungeun. Karti. Percaya Topeng Mayit percaya. Kula memang tadi mah masih kada kaget ku kana tangnu jadi anak. Nyatana Laras Anting. Tapi lantaran kanyataan memang geus kieu ya kula kudu narima we kana ayeuna ieu kanyataan. Jadi rek kumaha ayeuna? Hah? Rek kumaha ayeuna sikep di dieu? Naha bakal dicomponan atau dilaksanakeun pamentar Laras Anting pamajikan dewek? Hah? Pamentar jadi anak. Juragan Gandara ungut-ungutan nandakeun ngarti jeung satuju kana caritaan jeung kahayangna si Topeng Mayit katut Laras Anting. Kadenge juragan Gandara nyaita deui, oh, tangtu kukula bakal dilaksanakeun. Leuwih hade atur bae sagarupana, sabaraha butuh waragadna, sarta naon wae nu dibutuhkeun kula marek milu ngatur nyirinkeun sapinuhna wae kana boga hadas jeung kahayang. Kitu tahari tidiri kula mah. alus. Laras Anting nyerenge seuri nanakeun hatena anu suka jeung sugema ngadenge caritan juragan Gandara anu jadi bapana saperti kitu.
Coba lamun ama ti tadi nangtukeun sikep jeung putusan anu saperti kitu ama. Kang Aji mah nepikeun ka ngaranapan ngecingkang bebengkang sarupa. Ulah coba-coba ngalawan ka salagi abdi ama. Anu ngaran si Topeng Bayi tina waktu anu moal lila deui bakal jadi raja jago di dunia kajawaraan ama. Mun kitu pangaputusan ti ama, abdi ayeuna rek badami dina nyusun acaraana ama. Juragan Ganara akhirna mere kabebasan anu sapinuhna laras anting ngajakan badamian di rohangan tengah supaya laluasa anu aya di tepas ukur Juragan Ganara jeung Aji Sutra. Aji Sutra bari masih keneh nyengir nahan ka nyeri nangtung nyekelan dadana neuteup ka Juragan Ganara anu jadi bapana terus nyarita. Ama si laras anting besi ganu kurang pancen ingetan jadi teu hideung kitu ama aneh teu ngarti ama luh kumaha atuh ama kalakabet dibebaskeun dibari kalaluasan di ku ama luh. Juragan Ganara narik napas panjang malas teteupan anu jadi anakna teu ilat terus kedalisan. Ya lamun teu kitu rek kumaha deui sikap urang atuh Aji. Bisa karasa meureunan ku hidep. Kumaha kahebatan elmu na si Topeng Mayit Aji? Saha anu bisa nying hareupan jeung mungkulanana? Tibatan hidep kudu cilaka dibinasa ku si Topeng Mayit. Atawa anak-anak buahna keur ama masih keneh mending milih nangtukeun sikap jeung putusan saperti kitu we Aji. Aji Sutra tungkul. Sanajan dina hate mah dipinuhan ku rasa kahanyeluan, tapi teu bisa majar kumaha. Maehna oge kudu ngarti sarta ngamaklum kana sikap jeung putusan anu geus ditangtukeun ku anu jadi bapana. Aji Sutra ngahulang bari ngomong sorangan dina jero hatena. Aing bener-bener teu ngarti ku kaayaan jadi adi. Bet bisa jadi gitu, bisa jadi gitu. Aneh. Ya tempat jadi diraja ku jalma seperti si Topeng Mayit jeung anak-anak buahna. Mun kitu mah jelas. Singa buhartina aya di dieu. Mun keneh ini teh mah aing kudu neangan guru anu hebat. Anu linuhung ku elmuna. Anu saterusna kayakeun paitungan jeung si Topeng Mayit. Anu geus ngaruksak aling lungkeun pikiran jeung jiwa adi aing. Rasakeun sa Topeng Mayit. Juragan Ganara bangun seperti surti karena perasaan jeung pikiran jadi anakna. Kadenge harita kedal di lisan. Ama bisa ngarti kana kenyataan perasaan jeung pikiran hidup Aji. Tapi dina kenyataan anu kapepet saperti kieu tur kayaan calma saperti si Topeng Mayit teu bisa dianggap penting Aji. Paya dipilihan pikeun kasalametan urang. Kajaba kudu bisa nyumponan kana karep jeung kahayangna Aji. Nyangan eta ama si laras anting bae siga anu di paehkeun pikir. Tapi tetep teu bisa narima kana ieu kanyataan ama. Nyeri yeuh hate ama. Nyeri karasana ama nyeri ama. Jadi adik geus robah sagala-galana ama. Nyeri ama. Nyangka bisa jadi kieu kahirupan ulang ama. Perasaan atau pikiran hidup mah beda jeung ama Aji. Tapi urang tetap kudu ingat kana kaselamatan diri Aji. Kangaranan kaselamatan jiwa lebih penting tibatan sagala rupana. Naun hartina harta banda Aji? Naun hartina ieu pakaya dibandingkeun jeung nyawa Aji? Juragan Gandara jeung Aji Sutra geus henteu wanieun datang nyamperkeun ka rohangan tengah di mana si Topeng Mayit jeung anak buahna katutaras anting keur ngayakeun babadamian. Si Topeng Mayit diuk karening jeung laras anting. Sedengkeun sancadawuk jeung Dewi Angrum katusangga jaya sajajar tiluan.
Tak jadi gitu kacenekanana. Pesta bakal diayakin teh urang pake kesempatan pikeun ngondangan jago-jago anu ti mana-mana. Sina tumplak datang ka dieu. Di mana geus kumpul datang para jago ka dieu, di dinya engke dewek bakal nembongkeun kemampuan ilmu dewek. Supaya jago-jago anu makalangan di dunia kajawaraan bisa ngarti jeung pada nyaho saha si topeng mayit. Saterusna ngaran dewek bakal jadi bahan caritaan di dunia kajawaraan. Kitu tah karep jeung kahayang dewek mah euy. Cikumaha ceuk Laras Anting? Si topeng mayit tumanya ka Laras Anting anu jadi pamajikanana. Anu ditanya gancang nemalan di barung jeung siri. Kira abdi mah moal wae satuju, Kang. Ngan ingatkan janji jeung kasanggupan teh ya, Kang. Hadiah anu dipenta ku abdi kudu bisa bukti. Nyata silahna si Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti, Kang. Ngeunaan acara nu bakal dilaksanakeun mah masrahkeun kumaha? Kumaha lalaki we eta mah? Si topeng mayit ungut-ungutan. Tanda suka jeung panuju hatena ku jawaban nu saperti kitu ti Laras Anting. Hade lamun kitu mah Anting. Tah sancadawuk oge ilaing Sanggajaya. Terus di maneh Dewi Angrum? Sebarkeun undangan bejaan jago-jago anu geus boga ngaran sina datang kana acara pesta urang. Dunya kajawaraan kudu ngaku kana kahebatan ilmu dewek euy. Siapkeun sagarupana penta bantuan jelema-jelema di lemur anu sok biasa gawe di dieu. Pesta anu diayakeun kudu bener-bener rame jeung rongkah. Waragadna jeung sarupana anu dibutuhkeun geus nyampak ai dieu. Kumaha kaharti ku ilaing ceuluan? Sanggajaya sancadawuk jeung Dewi Angrum pada arungeut. Kadenge sancadawuk anu leuwih teu nyarita. Gagasan nu memang kudu dilaksanakeun ku kijuru. Ayeuna waktosna urang. Mimiti nemongkeun diri pangpang lama pikeun jago-jago makalangan di dunya kajawaraan. Anu akhirna sakabe para jago bakal ngaku kehebatan si topeng mayit. Dewi Angrum milu mairan caritaan. Sakumaha anu ti naon teh dirisankeun ku Kang Sancadawuk? Eta leres pisan pangarsa. Margi ieu kasempatan pikeun urang pangarsa. Nemongkeun diri anu sabenerna. Dina akhirna pangarsa bakal jadi bahan caritaan calma-calma anu aya di dunya kajawaraan pangarsa. Utamina jago-jago anu ayeuna memang geus baroga ngaran. Komo upama pangarsa geus beres mungkulan atawa ngabinasakeun si Rawing mah. Jadi sabibeuri hiji ngaran sagala teh pangarsa. Sanggajaya oge sarua bet kurang sugemah hatena lamun teu milu cumarita. Ya, pokona mah urang ramekeun acaraana pangarsa. Supaya jago-jago anu diundang mun bisa mah kabehanana datang ka darieu. Supaya suka jeung sugema we kana hatena. Anu matak tenang-tenang we Ki Guru malah. Sagarupana urang atur Ki Guru. Si topeng mayit ungut-ungutan tanda suka jeung panuju hatena. Telila kadenge harita nyarita deui. Tah aya nama pada atur diri euy. Sarta laksanakeun pancen masing-masing pikeun ngawujudkeun rupa pamaksudan urang. Oge ingatkeun euy. Beuki loba anu datang beuki alus. Supaya dewek teu satengah-satengah dina nembongkeun kamampuan ilmu dewek euy. Kitu di antarana babadamian dina waktu harita. Ngan ukur aya waktu tilu poe pikeun nyebarkeun undangan. Geus nyiapkeun sagarupa kaperluan mangsa ngalaksanakeun pamaksudanana. Ngayakeun pesta anu kawilang rame jeung rongkah. Ngondang meh sakabeh jago-jago anu geus baru gangaran di dunya kajawaraan.
sedengken Aji Sutra anu barontak dina hatena. Harita gancang ngajat ini tanpa bebeja. Kitu deui ka juragan Ganara anu jadi bapana henteu bebeja. Juragan Ganara balukara tina goncangna jiwa nekad harita mateni diri ku cara minum racun. Tapi bet henteu sedih si Ganara teh laras anting kangaranan ditinggalkeun ku anu jadi bapa. Waktu anu tangtu mangsa anu utama tumiba. Diharapkan imah juragan Ganara aya panggung anu gede jeung waweg. Kabeh pangeusi lemur eueuh anu henteu lalajo kana acara hiburan mangsa juragan Ganara mantuan lantaran laras anting dipihukum ku jago anu ngaran si topeng mayit. Kawilang pada araneun oge pangeusi pelemuran dina waktu harita. Sabab laras anting buat moga salaki kanungaran si topeng mayit. Anu sabagian gede geus padanya hun saha si topeng mayit. Jago-jago anu ngahaja diondang dipernahkeun di tempat anu khusus. Sabagian gede daratang memang panasaran ku anungaran si topeng mayit. Salaku pangantenan lalaki anu cenah bakal ngacajal sakabe jago anu diondang daratang. Ngahaja ngajajal dina hal tahapan ajen pangartina. Anu muka acara teh sancadawuk anu ngajelaskeun ngeunaan acara anu lumangsung dina waktu harita. Sora sancadawuk puguh dibarengan jeung kakuatan talaga lapisan teh. Teu aneh. Narik jeung bisa kadenge ku sakabeh jalma anu lalajo. Ka sakabeh pangeusi lembur. Anu sarua pada ngabandungan kana lumangsungna ieu acara. Perlu dijelaskeun. Yen ieu acara teh mangrupa syukuran. Kuayana lalas anting geus ngahiji ngalaki rabi jeung anu ngaran nyaeta nelahna si topeng mayit. Lain jelema biasa. Tapi jago anu bakal jadi jagona sakabeh jago anu makalangan di dunya kajawaraan. Jadi anu katelah si topeng mayit nyaeta anu bakal ngawasa kahirupan dunya kajawaraan. Kuayana kitu ka para jago ondangan anu datang. Dibere kasempetan pikeun nguji atawa ngacajal pikeun ka mana kahebatan ilmu na si topeng mayit engke dina waktuna. Bisa langsung nyoba kana wawasena. Supaya percaya jeung yakin ku sorangan. Yen naon anu dicaritakeun ku dari kula dina waktu ayeuna lain ngan ukur ngareka-reka. Urang pada buktikeun kemampuan urang masing-masing. Jago kolot, jago ngora, sakur anu boga wawalen jeung jajaten bisa naik kana panggung. Ayeuna urang bagiakeun sarta bandungan saha si topeng mayit anu sebenarnya. Tacan oge garing bibir sancadawuk harita. Air ngacuelat ngalayang teu beda kalangkang we nyaho geus pancuh nangtung hiji ciri anu tayarian ti si topeng mayit geuningan. Sakur anu lalajo di eta patempatan eueuh anu henteu merhatikeun kalebah si topeng mayit. Komo kangaran jago-jago di onang mah ngarasa panasaran hayang ngajajal ijen jajatena si topeng mayit anu tadi geus dijelaskeun ku sancadawuk macarkeun bakal ngawasa dunya kajawaraan. Caritaan sancadawuk tadi jelas nyinggung kana perasaan jago-jago ondangan anu ngahaja datang kadinya sacara teu langsung ditangtang pikeun nempongkeun kamampuan dirina masing-masing. Jago-jago anu datang dina waktu harita kawilang jago-jago anu geus baroga ngaran di dunya kajawaraan sarta kawilang asak dina pangalaman mangsana makalangan. Lian ti eta tahapan ajen pangartina oge lain tahapan anu enteng-enteng. Jago kolot anu mimitian naik kana panggung awakna ngalayang bangun anu hampang.
pangawakanana kaker jeung ngeusi sanajan geus kolot katingalina dina buuk jeung kumis oge janggotan pacampur jeung warna bodas lolobana. Tapi masih kene katingali siga anu ngora. Dua cirim adu hareupan. Jago kolot anu anyar datang netep seukeut ka si topeng mayit terus nyarita. Kulang aja jauh-jauh cunduk anggang-anggang datang. Memang keuntepan kurasa penasaran. Hayang nyaho kalunelah si topeng mayit. Ayeuna ditepungkeun pisan di dieu. Bagja pikeun diri kula. Leuwih teula kula bakal ngawalohkeun diri. Anu katelah mah kisambula. Si cakar dewa. Dewek buka julukan. Hehehe. Cukup lila makalangan di dunia kajawaraan. Anu mata kula panasaran. Make hayang ngawasa dunia kajawaraan sagarupa. Assalamualaikum. Kahatur ka pamirsa sadaya. Menuju Manco, Bandungan Dengeng Sunda Ia pahlawan sadaya ayah dina kesehatan sarang panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Sipapeng canila jeng Bandungan Dengeng na Timkuring salaku admin ia channel badai merdih ke pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ia channel ku para yang subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempolna oge komen oge mangga itu pamardi Simkuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal alamin upama bisa jeung Bandungan Dongeng mah sok ah pamajikan jeung kakayaan juragan ganara bakal dibikeun ka ilaing. Sikap yang caritaan si topeng mayit puguh emang rupa panghinaan anu luar biasa pikeun Ki Sombala si cakar dewa. Kakara ayeuna maehna panggih jeung jago anu wani ngahina ka dirina saperti kitu. Estu teu ningali sabeulah mata. Langsung beureum beungeut Ki Sombala si cakar dewa dina waktu harita. Ngaran cakar dewa atawa kabeh dianakeun mah nelahna jariji dewa geus loba anu rubuh ku ilmu silatna. Ki Sombala alias jariji dewa sorot panonna jadi semu anu hurung. Kadenge nyarita deui ditujukeun ka si topeng mayit. Bontong wae sombong deui topeng mayit. Ulah gampang ngahina ka batur sia. Cobaina buktikeun kamampuan ilaing. Dah bener tah nu dicaitakeun bisa jadi kenyataan. Urang mimitian si topeng mayit. Ki Sombala jariji dewa sigana bae geus teu sabar. Langsung harita ngawangun panasaran, ngawangun pasangan. Sedengkeun si topeng mayit tetep henteu ngarobah tangtungan. Jelas kangapisan enteng anu jadi lawan. Kalahkah terus nyarita minta dipihlaan di tarajang lawan. Sor, maju sia jadi dewa. Buktikeun kumaha kahebatan emo ilaing teh. Ingatkeun tilu geprakan sia. Ki Sombala si jarji dewa bener-bener muncak amarahna. Harita maju narajang. Ramo-ramo leungeuna anu geus kalatih nebarkeun hawa sakti pangaruh tina kakuatan ilmu anu geus kalatih ku dirina. Tapi ngaranjung kaget anu lain dikirina Ki Sombala si jariji dewa dina waktu harita. Sabab bangun anu nyalse malah siga anu hoream panarajang lawan gampang nakeran disingkahan. Kajadian saterusna memang henteu bisa ditawar deui. Ukur tilu geprakan Ki Sombala hari tengah cengkang awakna lagrag tina luhur panggung. Nindihan anu lalajo mangsa kabeunangan kurun tuyan panarajangna si topeng mayit. Kuak, plak, jebrot, cebet. Tuh, cengkang, kerebut, beriak. Nulalajo jadi ribut. Lantaran aya anu katindihan ku Ki Sombala si jarji dewa.
Kajadian lumangsung di luhur panggung bener-bener ngagetkeun jago-jago ondangan anu datang. Kangaranan mampu ngarubuhkeun jago kol seperti Ki Sombala si Jarnyi Dewa, ukur tilu geprakan mah puguh emang lupa hal anu luar biasa. Curewat. Slung. Aya nu loncat di kana panggung. Tetela ayeuna mah jajaka anu lebah tonggongna ngadaplok pedang. Bukna ngarumbay panjang diikat ku kulit oray. Pancuh nangtung dihareupeun si topeng mayit. Neuteup seukeut ka si topeng mayit teula anu mancuh dihareupeun si topeng mayit teh nyarita. Andika memang hebat topeng mayit. Kula nu katelah jaka tigasan. Geus lilama kalangan di dunya kajawaraan. Can kungsi panggih jeung lawan anu imbang. Eueuh anu mampu ngalepaskeun diri tina ilmu pedang kula. Ayeuna eueuh salahna lamun dipake ngajajal Andika anu boga karep hayang ngawasa dunya kajawaraan. Tenang pinuh rasa percaya diri tapi tanda sikap jeung caitan eta jago ngora anu ngakukeun ngaran jaka tigasan jago pedang anu geus lila makalangan. Si topeng mayit siri sinis sikap jeung caitan jaka tigasan sigana teh taya pangaruh naon-naon pikeun dirina mah. Jaka tigasan. Jaka tigasan ya intinya. Ilmu pedang na pasti lumayan benarnya. Hadi ayeuna ku dewek bakal diberi kesempatan 5 kali geprakan. Syukur pama 5 kali geprakan eta pedang masih kene aya di sekali lain. Tapi lamun henteu wayahna waktosna seueur.